tidak dedak ding dedeng. Aduh, jadi petani kieu. Asana ku jararau. Ira ira beungharna hirup kieu. Aduh, dia buka kebon. Pepelakan. Aduh. Gedang ding ding ding, gedang, gedang gedang deng. Gedang dedeng, gedang didading. Aduh, mal beunghar meureun ieu mah asana. Ah, kebon heulaan lah. Aduh, ieu buka kebon ieu deui aduh. Yo. Ieu modal jeung kawin. Yo. Guru bae dulu ieu pepelakan. Aduh, ieu pelaku yang hari marulu. Ieu jeung modal kawin ye, sia geura buahan, ye geura beutian wi. Ulah ka mana tuh nyaran ieu? Ih, iya. Nah, ieu pelak gini. Gini gini kacang lah. Tuh. Udah gede kacang ya. Bukan bintang ieu geus nungguan bae ieu. Aing nggak jual sia ieu kacang. Aduh, aing mah pepelakan teh ya. Ya amat ieu. Apa kurang sarupu, kurang naon isi ieu. Gede-gede ieu. Itu ngalamar bikang sabenerna mah ieu sia kacang lah. Gede-gede kacang sia. Kalau kalian nak nong bae ya kula lah. Dijual pakai kawin lah. Ya duit kacang mah teka ieu, teka cumpon. Asana jati dieu ieu. Embe segera gera nyerakuan tinggi itu. Dijual apa pakai kawin bae. Embe segera ieu. Gera nyatuan loba sing kira lintuh rek dijual ieu. Pakai ngalamar bikang sampainya. Ngomong mah rek dijual. Ridho itu dijual ku aing. Pakai ngalamar. Sampai ku aing dijual pakai ngalamar bikang. Ai si embe, ai si embe. Tong kecil nanti rokon aing kos nilai bae. Aya naon? Ah, kebun bapak kolot kula ieu geus tanggung jawab. Loba omong pung geus geura naik pung ah. Omong jasa. Kang, aduh, coba tuh bantu dia lang, ya hese naik naik ya. Eh, turun dah, aing di pangku aing ya. Eh, si pung aja. Kuat mal ya, kuat. Ah, tanggung jawab lo, loba omong sia pong. Kuat Kecil lah, karak awak sesek gitu. Ah, si pong ulah hitut sia. Aing si remban hitut tuang yo. Sang. Hah? Sang, sang. Aing gimana weh? Wah, wah. Ah, aing tolong. Aing. Aing si ompong. Jangan bener atuh. Kuat banget aing. Salah gedang sakitu geus si mah pong. Ayo lah, geus lah. Gedang ieu, meunang jalan lah. Ah, sia mah ompong hayang anu gratis bae ieu. Aing teh nyetir bundas-bundas ge. Ieu sikut aing. Atur siko, ya hayang anu gratis bae ogah meuli. Lain ogah meuli lang. Duit ieu teu gableg. Duit gableg onam, duit teu gableg ieu aduh. Lang, ieu karak menang gedang doang ieu, naon deui ieu kira-kira ieu. Ulah sieun pong. Loba kebon bonteng. Nu kula ieu kebonna. Hayu ngala. Ayo. Lang, ayo. Bangsat ya. Tapi kebon kula lah. Kula mah jelema sugih, jelema beunghar di Panongan. Ayo jalan jalan mana ieu? Atuh ka dieu. Sangkut ieu ieu raga gitu ieu. Loba omong jasa hirupna undangan gratis bae ge. Geus mah aya nu gratis. Jangan ngedul deui. Tah, pong, kata sia mah juling, ya bonteng saki asakna kuat teh kadeuleu ieu. Yang mana keur ah, jeung sia. Ah, aing mah. Ya heula. Hei, mah buruk lang, sia deui aing paraban buruk kos kitu paraban. Bang, geus tangan aing aing ganti nangan deui, nyangan deui. Poe deui ka, poe deui. Ih, pong dia lah, pong. Ih, sepenting asak ieu. Ieu ieu ya lah lah ya. Alang geus. Nu kula dina ge nu bugana aya ih. Pedang geus meunang, bonteng sore geus meunang, tinggalkeun sia poin lah. Aduh, kok.